loba gimana sih lu terus siapa orang maksudnya anak iker ngomongkeun birrul walidain berbakti pada orang tua. Maka kalimat ketika man siapa orang berarti orang itu seorang anak. Man asbaha siapa orang ketika di paginya walahu abawani dan dia memiliki kedua orang tua rodiyani yang ridho kepadanya pada anaknya itu anhu kepada anaknya itu au ahaduhuma atau salah satunya ridho kepada dia futihat alahu abwabul jannah. Maka ketika pagi hari itu asbaha ini subuh teta sobaha asbaha siapa yang ketika di pagi hari orang tuanya ridho ibunya bapaknya dua-duanya atau salah satunya ridho kepada anak itu maka sepanjang pagi itu sampai nanti kapan nih nantinya ada terusan hadisnya sampai sore nanti futihat maka dibukakan lahu abwabul jannah pintu-pintu surga. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadisan nabiyil mustafa fil ihtida mislan nujum wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasuluhul ladzi a'tahu asrarar ulum wassalatu wassalamu ala afdali khalqi Muhammad al-mab'us bil mu'jizat wa ala alihi masabihat dalalat wa ashabihi anjamul hidayah. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Santriwan dan santriwati pesantren As-Soheh kaum Citerep, Jawa Barat, Indonesia, Asia non orang lain Asia non sih aya Asia deh gitu teh naon eta sinetron lain naon Halilintar Gen Halilintar antes saya nama mun di WA teh Asia gitu ahon gitu, ngerti abang mah Ben? Ben ngerti gitu Ben? Ngerti? Siap sih Ben. Indonesia termasuk negara bagian Asia. Mudah-mudahan, oh iya disapa jamaah langsung non Facebook ya. Live streaming Facebook pesantren As-Soheh. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan rahmat, diberikan keberkahan, dan yang penting yang selalu kita harapkan yaitu ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Nu kadua ucing ngulak balik galak eta tadi. Santriwan santriwati pesantren As-Soheh, ayeuna urang sekarang kita membahas tentang fi fadilati, tentang fadilah birrul walidaini, berbakti kepada kedua orang tua. Walidun walidani. Jadi kalau walidun 1, walidani 2. Menurang sok Rabbik firli wali walidayya. Ya Allah, ampunilah bagiku, wali walidayya, dan untuk kedua orang tuaku. Makanya ya, mun kedua orang tua kami, wali waliday. Salah. Naon? Rabbik firlana wali walidina. Seterangkeun kan tua akil? Untuk orang tua kami. Ya. Mun dua orang tuana walidaina. Arek nu mana tah? Jadi maknanya kedua orang tua bisa, atau orang tua kami bisa. Orang masuk makena jamakna. Nah ayeuna birrul walidaini, berbakti kepada kedua orang tua. Kunaon eta na? Sok. Fokus. Itu na. Guys, beres? Awildan ke mana? Oh, hadroh. Vokal, apa backing vokal? Bagian itu dong. Kedua ya backing vokal. Berbakti kepada kedua orang tua kita. San orang tua masih aya. Salah nanya anak kumaha tuh. Mana nu aya keneh? Ya. Matos ngotnya mah ayahnya bapakna komplit kabeh nya sadayana ira rek marawat nu nyaho teu kapan orang tua kita meninggal? Nggak ada ya. Kenapa ajal itu dimisterikan? Kenapa nggak ada yang tahu kapan ajal meninggal? Kapan ajal meninggal? Kapan kita meninggal? Karena agar perputaran hidup di dunia ini berjalan normal. Bayangkan kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahukan semua orang tentang kapan mereka meninggal. Mesti hidup ini akan acak-acakan. Rek meuli cilok hese. Kemana tukang cilok? Eureun keur tobat. Ajalnya seminggu lagi. Asup sakola guru acak-acakan. Kemana guru agamana? Kercerik kunaon makna 2 poe deui maot. Jadi ayeuna teu ngajar. Terus
Kalau semua orang diberitahukan ajalnya, maka hidup ini akan menjadi tidak normal. Sebaliknya, kenapa kemudian ajal itu dirahasiakan? Agar kita senantiasa berbuat baik kapanpun itu. Agar kita senantiasa memohon rahmat dan ampunan dari Allah kapanpun itu. Dalam bab entar taubat dibahas ya? Belum ya? Sebanyak apapun dosa kita, walaupun dosanya itu memenuhi bainas sama'i wal ardi, sama'i wal ardi. Dosanya itu penuh, memenuhi antara langit dan bumi. Kemudian dia bertobat, memohon ampun kepada Allah atas kesalahan-kesalahannya. Ayeuna orang tobat, jam berapa ayeuna? Jam 9 tobat, jam 10 maut. Maka fataba alaihi. Maka Allah kemudian akan terima taubatnya. Tapi itu bab taubat. Maka jangan suka ada begini. Geus lah ente mah mual asup surga. Geus lah ente mah anak durhaka, mual aya ampunan. Henteu. Kenapa? Karena kata Allah juga begitu. Ya, Rasulullah menjelaskan siapapun orang yang bertobat kepada Allah sebelum ajalnya di gorgoroh, di kerongkongan, maka Allah akan menerima taubatnya. Nah itu, maka misteri kita kenapa nggak diberitahukan? Naon dia teh? Ajal, agar kita senantiasa tadi memohon rahmat dan ampunan kepada Allah. Lamun dosa orang, kalau setiap kita berdosa kemudian tumbuh benjolan di kita, bayangkan awak orang pinuh ku benjol. Najong batur misalnya dosa saeutik benjol leutik. Sapoe barangkali benjolan coba. Ya begitu. Nah itu semua kata Allah, kata Rasulullah, fataba. Maka kalaulah dia bertobat, fataba alaihi, maka kemudian Allah mengampuni dosanya. Akhirnya orang balik ke bab berbakti kepada kedua orang tua. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ridha rabbi fi ridal walid wa sukhtullahi fi sukhtil walid. Ridho Tuhan, ridho Allah fi ridal walid, ada dan terletak di ridho orang tua kita. Sebaliknya wasuhtullah, amarah Allah, terletak fi sukhtil walid, dalam amarah orang tua kita. Hiji ya, kenapa dalam kitab ini kau yang ini duluan? Penulis kitab Syarah Tanqihul Qaul ini ingin kemudian kita tahu dulu bahwa berbakti kepada orang tua itu memiliki nilai penting. Berbuat baik pada orang tua itu memiliki nilai yang sangat tinggi. Kenapa? Mun kolot ente ridho, Allah ridho. Mun kolot ente ngambek, Allah ngambek. Jadi seakan-akan orang tua kita itu mewakili Tuhannya. Bayangkan ini hadis luar biasa. Ridho Rabbi fi ridhol walid.
Kalau Allah ridho, orang tua ente ridho. Ini kan langsung ini. Seakan-akan orang tua kita itu wakil langsung dari Allah. Kalau dia marah, maka Allah marah. Bah ini kumaha bah urusanna. Misalnya, orang ke sekolah, terus orang tua orang nitah balik. Orang di jalan telat. Orang tua kemudian ambekan pas orang datang teh karena lila teuing. Apa kemudian Allah juga marah? Karena marahnya orang tua kita, marahnya Allah. Hadis ini ingin menunjukkan, bukan berarti setiap kejadian kemudian Allah juga ngambek. Piring pupus ku si Aji, kolot ngambek, Allah ngambek tuh. Wah, Allah ge ngambek ya. Kita mau urusan piring. Piring pupus tinggal dibersihan. Jadi hadis ini ingin menunjukkan jadi ingatlah bahwa kemudian hormatilah orang tua ente, berbuat baiklah kepada orang tua ente, taatilah orang tua ente selama itu dalam kebaikan. Jangan sampai kemudian ketika orang tua menyuruh kebaikan, kemudian engkau menolaknya, bahkan melawannya, sehingga membuat orang tua murka. Contoh sederhana, nitah pasantren embung, kalahkah resep ulin. Nah, ini kade. Hati-hati, soalnya ini kebaikan. Tah sholat dihudangkeun sholat, diguyur, kalahkah ngambek. Ma orang ngahudangkeun orang sholat. Yud, ugah Yud. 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 Teu hudang-hudang. Guyur ku kolot teh. Ambekan. Ya. Sekolah embung, ngaji embung, santren embung, naon embung bukan nama. Gara-gara diguyur. Kade. Ya. Bising kayak orang tua orang ngambek. Karena ya tama dalam kebaikan. Sebaliknya, kalau kemudian orang tua kita menyuruh kita kepada keburukan, kemudian kita tidak mau ngikutin, embung ya orang. Ben, misalnya ya misal bapakna teh perampok tingkat kampung atau tingkat kabupaten, rampok terkenal, boga anak, cek bapakna teh, Ben, atuh maneh geus gede ieu, gera maling, buru naon ke, tong cicing we deui mah teh. Naon ke maling? Aing teh bapak maneh rampok terkenal sekabupaten. Sia main do lewat cicing wae glepok gitu. Tajong ngerakeun aing wae. Anu ngalewat punten nangga cemen gitu misal. Ya. Ngerakeun aing wae gitu. Bapak maneh teh rampok terkenal, singgarang gitu. Cing we maneh mah sura-suri itu tuh bau. Ayo bro mangkat ke mana we? Ngarampok. Bisa eta kolot urang misalna nya. Tanu kitu kemudian urang embung cek eben teh. Aduh maaf papih. Papih memang orang tua Eben, tapi Eben mah tidak mau yang begituan. Eben mah pengennya belajar ngaji. Ya, belajar sholat, puasa, maaf papi. Bapakna ambekan sia malah kaki itu kakolot tenurut. Nah misalnya. Nah apakah kemudian Allah juga murka? Tidak.
Kenapa? Karena perintah orang tua kitanya perintah dalam keburukan. Begitu. Maka kalimat kemudian ridho Rabbi fi ridhol walid artinya kalaulah orang tua kita itu ridho karena kebaikan kita, karena kita dalam kebaikan, karena perintahnya dalam kebaikan, kemudian dia ridho kepada kita. Misalnya ya kan dia sok aya wali santri, bah abdi mah kajen lah di santri rek dikumahakeun we anak abdi. Nu penting anak abdi mah daek pesantren. Resep teh abdi mah. Teu kudu lah. Pinter kudu kumaha, yang penting daek pesantren, salatna bener, ngajina bener. Ya. Mudah-mudahan hafal Quran, bisa maca kitab, geus. Jadi di imah teh tenang orang teh. Bahagia gitu, sanajen jauh. Padahal anak hiji-hijina. Ya. Kayak begitu. Yuda anak hiji-hijina ya. Dia mah cerita, lain cerita Yuda. Ya. Padahal anak hiji-hijina resep teh. Kajen lah. Nah yang begitu itu ridho orang tua. Maka yang begini masuk ridho Robbi. Maka yang begini Allah juga akan ridho. Maka beruntunglah kita. Nu aya di pesantren. Dan begitu. Kan ada juga orang tua masukin pesantren. Bu, kenapa ke pesantren kan? Geuleuh aing ge. Naon we di imah mah ngeselkeun. Tah sakola embung. Tah ngaji adat-adatan. Duit di dompet beak we beak eueuh. Dompetna disumputin di lemari, lemarina leungit. Aduh, lieur sad lieur. Geus lah di pesantren kan dia. Ah, can puguh ieu mah nya. Tapi sudah berusaha untuk agar anaknya baik. Berubah kemudian. Wih, tadina ngeselkeun jadi tadina mah aduh, ieu budak ngeselkeun teh. Satahun di pesantren, orang tuana aduh. Urang ayeuna mah kangen ka budak teh. Keur imah yang najong. Ayeuna mah hayang nangkep karena kangen. Keur ieu mah ya Allah tun inji teh urang. Ya, asa era ku tetangga teh. Ya. Asa era boga anak kos kieu teh. Ih ayeuna mah ya Allah. Ya. Tetangga ge sok nanyakeun, "Ka mana eta Jang Agus nu ganteng?" Keur ieu mah sanjan pesantren mah tetangga teh. Tuh anak sia tuh si Agus nah. Ya, hayam aing tinggal hiji. Nah. Di beberik wae nepi ka mangkat hayam aing bung balik deui stres. Nah, misalnya gitu. Ya. Nah, kalau kita bisa berubah seperti itu, yakin ridho Robbi fi ridhol walid. Eta mah geus. Ya. Ridho. Dia bayangkeun. Saha Allah teh? Tuhan kita, pemilik langit dan pencipta langit dan pemberi rezeki dari langit dan bumi. Naon deh yang punya kekayaan langit dan bumi beserta isi. Mun pemilik langit dan bumi ridho ka urang, kieu ya. Abah boga duit 10 miliar. Ya, keur ngahayal ieu mah. Saya ting deh 100 miliar lah. Gratis ya ngahayal mah. Ningali santri teh barager teh. Ngali eben, ya Allah salatna rajin ka masjid. Hudu tara putus. Hitut hudu, hitut hudu, hitut hudu. Itu pegawaian nangan hitut tuh hitut jeung hudu misalnya. Tapi resep hitut hudu itu.
Masya Allah ngaji Maulana sholawatan Maulana ya Maulana. Waduh resep tinggal isuk manehna salawatan ke subuh ya udang geus wirid sholawatan sorangan ya Allah ya. Arek maghrib sholawatan, rek isya sholawatan, rek subuh sholawatan. Aduh. Abah boga duit 100 miliar. Di kantong eta 100 miliar teh. Kantongna nepi ka ditu tukang. Nyekel duit. Penting kunaon asana mere duit teh kolana dia. Jajan kan mana? Encan bah keur salawatan. Oh, halus ya duit gitu. 1 miliar. Loba keneh ieu kan? Tinggal bara miliar nu Abah. 9 miliar. Panggih si Ben. Keur naon maneh? Keur hudu bah. Oh. Rek naon? Rek ngaji. Jeung jajan. 1 miliar. Belikan cendol kabeh, Bet. Gitu. Kembung mah. Kunaon karena orang resep. Terara ningali si endut gemes teu. Inget Rara keur alit. Sindusna misalnya ya mah. Sindutna bager geus ngagemeseun teh bager ya. Bager ngaresepkeun urang gitu. Dia sisiran daek, di nimang daek, nang jebret, nang jebret misalnya. Gitu aja. Terara boga permen kira-kira bikin teh eta kasih endut. Pasti bikin. Ieu teh punya permen ya. Pasti bikin. Nah begitu juga kalau Allah pemilik langit dan bumi ini, pemilik segala kekayaan di alam semesta ini, resep ke orang. Kadang teu kudu dipenta ge dibere. Cek Allah teh ya Allah, ieu hamba urang bager. Ngapal Quran teu eureun-eureun. Ulangi deui. Ya. Hese teh. Ngapalkeun teh hese teh, tapi kok terus we. Ya. Maju deui. Ngapalkeun deui cek Abah teh. Can lulus mundur deui. Ngapalkeun deui maju deui. Batur sare manehna ngapalkeun, batur ngapalkeun manehna ngapalkeun keneh. Ya. Teuing terus rajin. Cek misalnya ieu mah terus resep Allah teh. Nah, ini hambaku yang begini nih. Pan mencet orang misalnya keur ngapalkeun, orang misalnya ya Abah teh hamba nu dipikaresep ku Allah. Contoh ya mah misalnya Allah resep ke Abah. Terus Abah minta, ya Allah, hayang teh pesantren teh 7 tingkat. Kahandap minimal tingkatnya. Tong kaluhur atuh kahandap misalnya. Jadi basement. Nah, gitu. Atau ya Allah, hayang pesantren teh sing luas tanahna, luas bangunanna, tapi sing berkah oge santri-santrina. Kan cek Allah teh atuh kecil bah sakitu mah. Saya mah pemilik langit dan bumi. Ente menta naon ge? Kan gitu kisah Rasul. Rasul mah diutus malaikat naon Jibril bejaan. Wahai Muhammad, hayang naon ente teh? Kan gitu. Hayang naon sih? Hayang gunung jadikeun emas. Hayang naon ente? Tinggal minta. Kenapa? Karena Allah senang dengan Nabi Muhammad. Maka dijuluki Muhammad itu kekasih Allah. Geus jadi kekasih Allah mah atuh tah cek malaikat teh hayang naon si ente. Pan keur di Taif Nabi Muhammad kemudian terluka. Ke orang jahiliyah.
nepi ka getihan gigina somplak. Datang malaikat Jibril. Arek dinaonkeun eta? Nu nyieun ente getihan. Nu nyieun kekasih Allah tersakiti, terzolimi. Ditawaran. Arek gunung Uhud ditumpahkeun. Tinggal menta arek naon. Pemilik langit dan bumi mun geus resep-resep, mun geus murka, tinggal minta naon. Tapi memang Rasulullah SAW nah iya beda nah tingkatan Rasul. Tingkatan orang beda jeung tingkatan Rasul. Tingkatan orang cek Allah teh. Yan, yang naon ente hug bebas. Oh, geus mikir ka mana-mana aing meuli HP terbaru ieu mah ya. HP terbaru nu lain can boga, pabrikna can nyieun urang geus aya. Oh, mikir, oh hayang ieu hayang itu. Kunaon? Urang mah nafsuna masih labil. Menang tawaran kitu teh hayo mumpung. Misalnya datang malaikat Jibril, misalnya ieu mah ya nawaran. Yan, Allah teh resep ka ente minta naon dulu. Urang mah kos kieu keneh, pasti mentana terus mikir ka mana-mana. Kolot urang di doa, kolot urang, ponna jeung kolot urang naon? Mikir heula karena berbakti pada orang tua. Menta kolot urang imahna sing loba, terus kolot saha baturan. Encan paman heula, paman bibi aki nini, kabeh disebutan ka malaikat Jibril teh. Eta urang hayang maranehna ge beunghar. Gitu. Rasulullah ketika ditawarin begitu kan enggak. Ya. Beliau mah kadang malah kelaparan. Di mahna ngan aya roti sapotong, aya musafir dibikeun. Coba roti ngan aya sapotong. Padahal beliau punya kemampuan untuk kemudian meminta kepada Allah kekayaan. Tapi kan hidupnya tidak begitu. Nah, balik deui. Maka kemudian jadi kieu ya maksudna. Kunaon urang beda tingkatan jeung Rasul teh. Jadi Rasul mah ditawaran kitu teh henteu motah. Henteu haok. Ya. Sagala hayang henteu. Rasul sabalikna keur ngambek ge pas ditawaran kunaon eta arek dinaonkeun jelema. Gunung timpahkeun cek Rasul, jangan. Mereka tidak mengerti apa yang saya ajarkan. Saya berdoa agar mereka diberikan hidayah. Coba. Gitu ta. Mun urang didatangan malaikat Jibril. Maneh keur kesel ka saha? Itu lain. Hayang kumaha eta jelema. Wah. Mumpung ieu malaikat Jibril nawaran gitu. Sing burut. Sing burut pokoknya. Aya motor lewat masjid. Urang keur salat masjid. Sing tabrakan sia. Urang mah kitu kan muncul teh. Teu nyaho apa ieu masjid, teu nyaho apa ieu majelis, teu nyaho apa ieu pesantren. Sia naik motor kos kitu gandeng. Sing tabrakan, sing nyusruk, sing wah kabeh didoakeun. Nah, urang mah sok ku nafsu. Terus gitu ya. Dia balik deui. Maka ridho orang tua itu berkaitan juga dengan ridho Allah. Ya. Di pesantren kadang capek, kadang bete, jauh di kolot, kadang naon deui. Tunduh mamane unggal poe. Lain kadang. Keterusan. Kadang kesel, keur ngeunah-ngeunah. Ya. Tah ngaji. Keur ngeunah-ngeunah belajar motor, tah ka pesantren. Kabeh kadang kesel. Naon tuh? Tapi kalau kita lolos dengan niat satu berbakti kepada orang tua, maka
ridho Allah itu kemungkinan besar juga akan turun. Maka ada cak Rasulullah, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Naon? Coba ilungi. Ilukan. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Siapa orang yang pergi keluar dari rumahnya untuk menuntut ilmu, thalabul ilmi, fahuwa fi sabilillah, maka dia dalam keadaan sabilillah, di jalan maut orang ke pasantren fi sabilillah. Gitu ta. Jadi orang pesantren teh fi sabilillah, mun urang maut di pesantren fi sabilillah. Misalnya ya maut kabeh di pesantren, jaminannya fi sabilillah. Antong bareng ya ngarepotkeun. Maut kabeh. Itu Ben. Ben kan ngontrak neta. Hayang ka pesantren na ieu. Pas lempang ka dieu disoledet Ben. Nincak naon? Cangkang cau. Raga gue. Maut. Bisa lima. Gitu. Ya, kan maut mah bisa wae. Abah mah teu sieun ngomongkeun maut teh. Kunaon teu sieun ngomongkeun maut? Karena semua orang pasti akan wafat. Henteu nyaho doang iraha waktu. Mas kitu. Jeung sabari ngingetkeun. Siap-siap maut teh. Saha wae ge bisa maut. Budak leutik anak dokter Sipa maut. Aka abah maut. Nu gering maut, nu keur sehat maut. Gitu. Ayeuna ya. Wa qala alaihi salatu wassalam, man asbaha walahu abawani radiyani anhu au ahaduhuma futihat lahu abwabul jannah. Man asbaha, siapa orang maksudnya anak ieu keur ngomongkeun birrul walidain, berbakti pada orang tua. Maka kalimat ketika man, siapa orang, nah, berarti orang itu seorang anak. Man asbaha, siapa orang ketika di paginya walahu abawani, dan dia memiliki kedua orang tua rodiyani yang ridho kepadanya, pada anaknya itu, anhu kepada anaknya itu, au ahaduhuma atau salah satunya ridho kepada dia, futihat alahu abwabul jannah. Maka ketika pagi hari itu, asbaha ini subuh teh sobaha. Asbaha, siapa yang ketika di pagi hari orang tuanya ridho, ibunya, bapaknya, dua-duanya atau salah satunya ridho kepada anak itu, maka sepanjang pagi itu sampai nanti, kapan nih nantinya, ada terusan hadisnya, sampai sore nanti, futihat, maka dibukakan lahu abwabul jannah, pintu-pintu surga. Neng, urang mah di pesantren neng, henteu bulak-balik. Jadi setiap hari dibukakan pintu surga. Ayeuna carita hadis ieu heula. Bah, kumaha ieu hadis maksudna? Kieu. Misalnya ieu Imah Yuda mangkat sakola. Terus kolotna teh resep. Rajin teh Yuda. Unggal isuk ngesiap-siap angkat sakola. Ridho orang mau boga anak kieu teh resep teh bunga mangkat tah ka sakola. Pamit heula mama Yuda, angkat heula nya muhun. Pamit cium tangan enta didoakeun. Mangkat sakola. Nah, selama dia mangkat
pergi dari rumahnya dengan membawa ridho kedua orang tua, maka pintu surga itu terbuka bagi dia. Tadi nupi sabilil. Artinya nanti kejadian apapun kalau dia meninggal sudah dibukakan pintu surga. Gitu. Yang kedua kemudian bahwa apapun yang dia lakukan selama itu kebaikan, balasannya surga. Gitu. Maka engke kieu ya mun santri abah mah. Pere ya sakola. Kemudian balik deui ka pesantren. Tah kumaha carana saencan mangkat nyieun resep kolot urang. Beh mangkat ka pesantren teh dalam keadaan diridhoi oleh orang tua. Tong nyieun kesel. Tong kieu ya. Geus lah sia geura pesantren. Selain ieu teh. Nah, kan bikin perilaku akhlak yang kemudian membuat orang tua kita ridho. Kalau bisa orang arek pesantren teh ceurik. Ceurik kunaon? Ceurik karena kurasa bunga, ceurik karena kurasa eta anak urang dibager pisan, tapi terpaksa harus pesantren. Walau berat hati ini. Namun kau akan tetap kulepas. Aji, selamat tinggal. Cek mana deh? Dadah Aji, bari curi kerembay. Ya, ingat keur di imah teh si Aji Allah dibager. Ngaji teu eureun-eureun. Salat rajin ke masjid. Ajan teu eureun-eureun nepi dicarekan ku masyarakat. Kabina-bina teuing ajan teu eureun-eureun. Ya Allah, inget teh nya. Tapi karena kudu pesantren menuntut ilmu demi masa depan yang lebih baik. Selamat tinggal anakku Haji. Diiringi musik gitu. Ya, musik naon? Musik eta teh. Dung. Aduh. Ya. Ngalus mah musikna musik ieu naon? Surat cinta untuk Starla. Mak woho tah. Gitu ya. Tah, orang mangkat teh, iya tah. Radiyani anhu ridho kepada anaknya, maka kemudian futihat abwabul jannah, nu kitu mah. Ieu mah lain heureuy ya. Ieu mah balasana surga. Naon balasana? Surga. Abah kamari ngobrol jeung mana Rian, mana Maulana. Kelewat masjid. Mi, si Maulana anak saha? Ya anak teteh nah ieu. Oh, Maulana anak teteh. Lain anak leungit. Anak gitu. Resep teh ayeuna mah hina, Umi. Daek ngaji, salat, naon ayeuna mah katinggal gitu. Asa bunga teh dibandingkeun carita anu hiji deui ari ieu mah aing mah tah ngaji kalakal leungit nih salat embung ieu aduh ai si Maulana urang resep enak tuh mun geus kolot geus ngomong kitu aduh urang eta mah putihat abwabul jannah dibuka pintu surga surga ya Maulana pintu surga aja dibukakan ku Allah. Kau mau pintu Indomaret? Kecil teraranya. Baba, mama senang karena pesantren ini. Allah bukakan pintu surga. Indomaret mah cetek. Mah, mun ka dieu urang ka Indomaret. Wah, kecil, putihat abu-abu Indomaret. Kecil. Dibukakan semua pintu Indomaret. Dibukakan doang, jajan mantep. Awe, tak awe coba kecil. Ya. Insya Allah dicumponan. Cek Allah teh surga ge dibukakan. Kamu ada pintu awe. Kecil eta mah. Iklan saeutik. Gitu. Kayak awe tah mayar ka Abah. Ini Indomaretnya.
tak itu. Ia menunjukkan bahwa kemudian penting ya Rian Maulana kan bolak-balik Agus cancan ka pesantren teh pamit ke orang tua teh ngomong entong kieu ka orang tua teh suk-isuk karek mangkat sekolah kolot di WC kene geus rame. Mangkatnya nyawa keur di WC. Tungguan heula, tungguan. Sina beres heula. Milih lah kene kan. Rian mangkatnya ke pesantren, plung. Tungguan heula, tungguan. Ya, tungguan naon iya. Futihat abwabul jannah, tungguan we heula. Pamit heula. Nih Agus reka pesantren heula nya, doakeun ya. Engke balik deui. Ayeuna ke pesantren heula. Pamit, cium tanganna. Ya, gitu. Mun kemudian geus kitu mangkat ke pesantren, kolot urang kemudian ceurik ku bungahna eta air matana eta bakal jadi sungai di surga. Kunaon karena eta ridona kan ngeunah diceurikan gitu mah ngeunah. Ngeunah teh. Aya nu sok diceurikan gitu. Ben mangkat ceurik bapana. Ceurikan serian. Ente berarti. Mana Adrian? Iya pernah tuh ya, bahkan nanya ya. Ben mangkat. Bapak nanti curi karena ya Allah bunga gitu ya pesantren. Mungkin tuh gitu. Aduh. Sana ngebayangkan Ben kumaha. Tapi mun geus kitu luar biasa. TJJ teh Hasna nya. Selama di pesantren gitu kolot teh. Oh teh Hasna mah. Ya, kolot geus ridho teh. Moal balik deui heula cenah ka Bandung. Sancan mawa anak. Gitu. Aduh. Cik urang teh aduh. Nasi nyebutna teh bapak kana. Atung ke heula Pak cik urang teh 30 juz ge encan. Henteu ieu mah saking ridona, saking semangatna urang resep. Cenah si teteh na ieu ngapal Quran daekeun pesantren nang we gitu. Nah kitu tah kalau teuing geus ridho mah ya Allah doana teh geus teu kudu dipentak. Komo deui duitna. Ya, surgana. Kan urang mah kade sok tadi naon carita misal malaikat Jibril nawaran keur mumpung-mumpung kolot urang resep hae sagala dipentak. Teteh hoyong naon? Hoyong keripik pedas. Ya 2 ton ge dikirim. Gitu. Ngomong gitu misalnya beneran mentana teh 2 ton ya. Aduh. Terus gitu. Pernah kan Bapak gitu teh ya? Yang naon teteh nah iya gitu.